moho centil tapi gelis manis lamun lempang mata kekerat menempo cemplon kena landian manenya kaek sumpah kuring cinta sehingga nama lewe babat jeng tandina najana ayak nure na bibita olokku harta dunia barana atika tarik kumahena raga kabandang kumanena oloka olok kumanena jemplon centil manis demplon aduh aduh jemplon ini centil wanita gencet kuping ngeping bancet wanita berian juble body demplon momplok moho centil tapi gelis manis lamun lempang mata kuring cinta jika nama tua babat jeng tandina najan ayak nurek ngabibita koloku harta dunia barana ati katari kumanena raga kabandang kumanena poloka olok kumanena jemplon centil manis demplon oneng nyangka kakuring buaya realistis menang deui menang deui ni aah udah nu ieu manya tapi temenang ku kolot beda kuring saat ieu bukti pada melet awewe meningge neangan gawe ni saat itu nyai nu mateng atu akang oge keyeng akang ge keyeng cenah kudu kanu titel tapi nyai nu tos mantel nu aya ukur kajengkel tu genah lahir jeng batin urusan kaluhuran pangeran cenah teman
diri. Masih nyerangan dina program The Calung, mung aya nama panginten sanes kudu pikram gitu ta. Tapi aya nama karasan aya anu unyu-unyu. Unyu-unyu. Pajar keuteu jomblo cenah aduh. Abdi bagja ayeuna margi dina deungeut ieu panginten seueur sponsorna ti Cipeuneuy mana ya teh ibu cenahna. Oh, tingali. Moga nama Cipeuneuy mantap. Eh ieu teh lereti Cipeuneuy nya. Nah, gitu tak pemirsa KTV, panginten dina deungeut ieu simkuring nyanak rombongan ti Palemburan Kabupaten Bandung Barat. Tah, urang talek heula. Ibu apa talek terang teh ibu talek? Kela. Hah? Naon ibu? Oh, talek tilu talak eta mah. Nah, itu teh. Urang taros heula. Dah, pan aya paripaos nyakangnya. Tak kenal maka tak sayang. Tah, jangan urang kenalan heula. Engke saling menyayangi. Amin. Ngan ulah sesama bisi paur ntar jadi LGBT ulah gitu nya. Nah mangakang ah aya nama panginten urang nate urang perkenalan heula saparantosna tadi panginten kapinturkeun aya sababaraha lagu anu mana dina deungeut ieu panginten ieu ti grup anu unyu-unyu ieu cik urang taros ieu teh ti mana cenah gitu nya. Ah karasan ieu vokalis salah vokalis anu panginten tadi Ngawi, karasan kedap, ya teh grup, nanti grup naon cenah kang? Gentra Gumilang. Gentra Gumilang, tak, anu di Pupuan usaha? Ku Bapak RW Rohya. Bapak RW Rohya, oh karasan ayah kan dia Pak RW Rohya. Ayah? Ayah. Hah? Ayah. Walau penjaga gawang, kan dia lah Bapak RW, cana kera ya tana, nyimik, nyimik. Ya tana cana kua, sana ya sepanas panakol. Da ai panakol moal di sada atuh. Alhamdulillahirabbilalamin. Tah iya panginten Pak, mohon rada caketan dina Pak. Tah gitu. Karasan Gentra ya. Gentra Gumilar grup teh nyapanya. Mohon tah Gumilar.
Tak, Gumilang, Pak. Hah? Gentra Gumilang. Gumilang, nah bisa liwang bisa nanti itunya. Gentra Gumilang, ningali ya tidak sponsor, seur bisa, aduh mohon. Tak, Gentra Gumilang, teh, pangentan padumukana di mana, lingin apa? Cibungur. Cibungur. Kampung Cibungur, desa Margaluyu, RT RW na sabaraha? RTHJ RW 8. Cibungurnya kampung nate. Berarti masih kene Indonesia teteh? Masih. Oh, masih ya. Oh, bilih gitu na aya Cibungur bilih gitu nya. Tung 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 oge si oge Indonesia. Mana mana mah ada ieu na teh SSSS kitu nya. Paling barat. Oh, paling barat. Kabupaten Bandung Barat. Paling barat. Pang baratna. Pang baratna. Berarti sanes KBB atuh. KBBPB berarti ya. Kabupaten Bandung Barat, Pang Baratna. Ya, katamian ku SSS 5S, sisi sawah, sisi sukan. Nah, gitu. Alah, Pak RW, kerasan Bapak RW na ieu teh. Alhamdulillah Bapak pimpinanna panginten Bapak RW, Pak Rosya. Rohya. Rohya CS. Oh, katelan teh Rohya CS. Alhamdulillah. Ari cenah naon? Cibungur. Oh, esna? Salah eri. Oh, CS Subante. Oh, Cibungur teh kampung ageungna gitu nya. Tos Bandung. Nya, tah gitu mah salah eri nama anu saguliwekna eta. Alah. Tah di abdi mah CS teh kitu pamis. Abdi sareng Kang Ari kameramen tah. CS. Halo, jadi salah tadi tadi pasihan liwat enak, tadi pasihanan. Oh, nya lauk, Pais lauk. Pais lauknya mohon menganyakal sekedik. Ketang. Warek ketang mah araos pisan. Lain meni sok jujur. Ento teu abdi mah insyaallah abdi tara-tara jujur ka kapungan. Alhamdulillah pangten nyaga Gentra Gumilang teh anu diwangun ku sabara urang. Di antawisna tadi pokalna saha cenah ieu teh, Kang? Deni, padumukan masih di sami di ditu. Abdi mah di Ciloana. Di Ciloa, tapi masih kene di Cibungur na. Masih kene masih Cibungur. Cuman Benten RW. Oh, Benten RW. Ieu mah RW Salapan akang mah RW 14. Tah, anu bade mileuleungkeun mangga di sayogikeun Bojona. Ya bilih mileuleungkeun. Bilih. Rasana ngalih ka pala ditu, pasikeun eta na tah. Tah, ieu nu rada jangkung, rada kasep meusan. Hah? Ya, gak jangkung mau sen. Akina, Akina, asa jauh bukan? Tapi ketang pede hade si abah mamon. Dupi wasate sah, Kang. Dede Riki, masih sekolah? Atas keluar. Tapi tacan gaduh. Tacan. Tak anu bade pamer sakat TV pilih bade mangga disayogikeun gitu dah mohon. Ku abah nadi dia. Tapi tos tidak mal. Rancang. Bilih anu meriogikeun ta anu jangkung ka ngayakeun gantar ta ieu ta cekap. Bilih anu meriogikeun pamirsa KTP bosa. Kang Deni nya? Dede Riki, Kang. Oh tu Deni mah itu. Dede Riki. Ah, teras lajeng enak kapal dieu ta. Mohon. Anu nyepeng penerus eta nya. Mohon. Saha Kang kuasa teh? Nami abdi Pak Adeyono. Adeyono, Pak Adeyono anu katelah. Anu teu katelahna? Abdi pan janten orang tua kan? Mohon. Anu ti Sunda? Nya. Ti Jawa gitu. Oh jadi dua. Oh Jasun ieu teh? Nya. Jawa Sunda. Oh mohon Ade. Ibuna ti Jawa. Ti Jawa. Ibu ti Jawa. Jawa. Bapak ti Sunda. Ti Sunda asli. Kan Ade nya. Sunda. Oh Ade Sunda. Ya. Yono. Yono. Kan Jawa. Oh da kadana mah Adeyana nya. Kadana kan Adeyana. Kadana mah Adeyana. Ngan aneh abdi mah rada sieun. Nyariosna bari molotot abdi sieun. Salah abdi teh tiasa molotot abdi mah gitu nya. Alah. Ada Yono, mohon alam padumukan Sami. Sami, RW na iya. RW na iya wae urang. Ieu teh. Hah, paingan sawajah atuh gaduh. Heeh, sarua geuneukna. Jeung abdi Sami gitu hideungna mah mohon. Di kampung. Oh, ieu Sami abdi di kampung pasisian abdi ge mohon. Atuh naon Pak Ade Yono, tah sakedap. Atos enak kapal hideung heula mohon. Tah ieu nu rada ngora. Iya, tah mangga ka payut ka. Tah, ieu rada meusan nih. Sigana rai raka ieu ge ieu. Tuh, sana mina Kang? Nden, Pak. Nek? Nah, kasep-kasep, Nek. Hah? Oh, ngomong-ngomong. Nden, gitu nya. Pasti kena incu, kayaknya. Itu incu. Nyahoda, dinak itu. Itu pasti, itu incu, pasti incu, atuh merenan. Pasti Allah, mah. Pasti sekolah? Tos keluar. Tacan beristri, tacan. Atos. Atos? Nah, harainah atos itu kemah itu.
Ora kana ieu teh. Ha itu mah jangkung. Beda hade parab sih di layar itu mah. Alhamdulillah tenonnya berarti sama si Raka Rayi itu tehnya. Mohon. Teras enak nu nyepang dalang ye. Dalang ka hiji. Kang sana mah wasta teh Maman, Pak. Mamat. Mohon. Masih lagi mas sami di situ. Masih. Masih. Mung benten RW, Pak. Oh, benten RW. Ieu mah RW 8. Abdi RW 10. RW 10 pacaket gitu nya. Tapi udah latihan masih ngagunuk. Oh, masih di dinya di masing-masing mah latihan mah. Masih ngagunuk ka latihan nya. Mohon. Alhamdulillah. Tos sabar tahun? Ti 2016, Pak. 2016. Mohon. Ayeuna 2003 kaping 17 kan. Tak ulang tahun nangke, kuana kami ulang tahun Guntur, Gentra Gumilang, onang pribados, ulang wilap, MC na pribados. Atau norga, ayana lompat ke tukang gong, awas siling, awas tukang gong. Nah awan ya, ya kok mau urusan anak ya, tukang gong kemana ya? Hah? Kayo lah ya nah, rada aneh gitu, awan ya tukang gong kemana ya? Hah? Astagfirullahaladzim, aing mah eh. Hah? Kata mah. Lain rada aneh, seumur-umur kakara nggak aya goong tapi wah jelemana ieu teh. Kela. Oh, ngomong remote. Aduh, ka tukang kenang heula ka dieu, Kang. Tah, pan bae tukang goong eueuh ge ah. Nu penting mader rada reuas pinah tukang goong teu aya gitu, mohon. Saha, ieu tukang kenang ieu band kepret. Band kepret. Saha, Kang, masa teh, Kang? Nami abdi penginten aya dua, Pak. Aya dua. Mohon. Nah, kitu upami di panggung mah abdi Kang Ramsing gitu. Oh, Damsing. Ram. Oh, Ramsing. Mohon. Ari di bumi? Ari di bumi mah Kang Asep. Nah, ka jauh-jauh Ramsing kana Asep itu. Ari dina HP Asrud bingung abdi mah. Tah Asrud teh naon Asep naon itu teh? Asep Rudini, Pak. Oh, Asep Rudini. Halangan urang teu Rudin nya henteu. Teu Rudin. Ulah aya Rudin mah apal Ibu, apa Rudin teu? Rudin teh. Oh, Ruda kitu mana mah. Kang Asep. Siap. Ah, dina calung mah tadi di panggung mah Kang Ramsing. Ramsing eta di belah mana Ramsing nantinya? Dina Asep kana Ramsing. Sajarana kumaha eta? Sajarana panginten abdi kapungkur sigana mah duka kumaha hilap deui. Tapi ge peker alit, Pak, gitu. Ah, pakait-kait. Mohon. Oh, kan gitu. Abdi lahir di Citembong. Ya. Mohon ka orang Citembong panginten salam-salam ke orang Citembong. Ah, nya. Anu nuju Manco, Pak. Mohon. Pasti Manco dah. Anu nuju Manco khusus grup ieu panjang badena kitu nya. Citembong, Cibungur. Sadayana wae alhamdulillah. Gitu. Kan abi tetep bingung. Tukang gong ieu ka mana? Ah. Tukang gong ieu ka mana? Cik bejaan atuh. Ka mana atuh tukang gong teh atuh teh? Kaluar sih. Hah? Paingan hariwang aing mah euy. Kela itu saha itu tukang gong teh saha itu. Tapi ieu teh aya nu beda bajuna tukang kandang kieu. Ieu dirompi. Berarti ieu sigana ieu mah. Cikan orang kadieu lah. Ieu lain tukang gong ieu teh. Engko pimpinan tapi tukang gong kumaha ieu teh? Mending ngarangkap pisan atuh. Alah dobol pisan gajina ieu mah yeuh. Alah Pak RW karesan jantan juru gong pentingnya ieu namanya. Mohon alhamdulillah Pak RW Pak Rosa. Rosa mah atuh ieu. Rohya Rosa mah penyanyi teh aja. Atuh naon Bapak pimpinan panginten mangga ayeuna beudi bade ka alamna deui mangga. Ka alamna ka tempatna. Mohon leres. Aya kene anu teu acan ieu teh. Oh, cicik-cicik orang-orang geteran kadi ka anu-anu duaan deui, anu duaan deui sona teh. Kela anu duaan oh anu sanes. Hah? Hancan? Ah, teka tingali sih, sumpah. Aduh, paingan. Tidirte, gus ngeyukun ya weh, sarung gituan. Sok, cepengan tong, cepengan kecerek weh tuh. Aduh, bah, punten, bah, abdi senes, senes tamela kanu jantan seput teh. Ngan gelu, abdi mah. Aduh, bah, sang, wasta teh, bah. Mohon. Penny, ah, iya. Masih di, kepadungukan masih sami di situ. Mohon, sagrup di. Oh sagrup, bilih bete. Alah, gusti. Apunten IBRT, apunten abdi sanes kumawantun. Bima da si Eta tuh udah ngayukun. Cina anu kecek mangke panduri we cina. Oh, orang gawean hula, orang pring hula cina gitu. Aduh, Bapak RT atuh nuhun pangintenya tiasa jebung tuh malapung di grup pangintenya Guntur Gumilang. Gentra Gumilang. Alhamdulillah panginten dina dengetia. Regreg aya PRW na, aya PRT na.
Pak Lurah mah cuman coba yang tepa kuwu pengintennya, kuwu di itu mah tanapi kepala desa. Kepala desa pengintennya ada kabupaten. Bapak de kepala desanya itu Pak Encang Suherman. Nah di kulan? Dusun Tilu. Oh, ka Dusun Tilu ge tanu jumanco mangga di kinturan ku periode spesial gitu ta mohon. Atuh Pak RT mohon bilih bade ka pengkerdi mangga ngan ulah teras ka weh si ulah. Sanajan tadi teh abdi di luar aya katingal tadi teh aya nu benten gitu tapi teh nyanak calung urang genteran heula Kang ka dia Kang. Ah, iya masih kena personil magi pami sadayana moal moal cekap. Tah, mangga Kang, duanana ka dia Kang. Tah ieu mah rada kasep pisan budak ngora kene ge. Iya ketang. Nah, iya sarang saha Kang? Arwah pan. Ada sep. Ada sep. Oh, saha keur wasate Kang? Pada sep. Oh, pada sep. Mohon. Dupi lingi, padumukan masih? Abdi mah benten sarang anu sanes. Nah, benten. Mohon. Ngali ka desa Nyenang. Alah, Nyenang mah tuh. Warga pribado wargi pribado di Nyenang gitu nya warga polinya mohon di Nyenang pisannya di Nyenang salam-salam Kang Oka tim poli sababuana pokona mah tah ka urang Nyenang sa Nyenang ah iya ya Kang Dasep di balai dia bade nyalung mung aya teh acan nyanak calungna nuju digadekeun heula ka bapa kadesna bapa kadesna bapa kadesna ka bapa Wawan bapa Wawan ah bapa Wawan tah pangakasengakeun keluarga sami sadayana mun di Nyenang mohon di AKTP bengras pisan tah ayeuna nu hiji deui ya sareng sae Kang Pajar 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 tos sakola eta sakola tos nikah dajan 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 masih keneh jomblo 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 kenaon lah nu penting mah jomblo janten tong janten profesi tapi kuat atuh jomblo oh jomblo kuat wah bahaya ya mas urang jeung itu tuh tinggal itu lingina di mana Cibungur di Cibungur oh ieu mah sa ieu nya sa RW ya iya siap hatur nuhun Kang Kang Pajar, iya, ya. Mangga, oke, pangintan di getraan deui. Tah, alhamdulillah, ya mah, parantos sadayana pangintan, ari penonton mah dikenalkeun ah. Namanya meureun dugikeun ka Bada Isa. Kaituna ah, tos segitu tah. Pamirsa AKTV di mana wae ayana, sim kuring sabaraha kanca dina deungeut ieu pangintan masih nyarengan dina program De Calung, namung ulah hilap di AKTV aya program digital saweran. Tah, upami aya nu mileuleuhkeun tanapi aya nu apresiasi, mangga ka grup Calung Gentra Gumilang dina program De Calung mangga tiasa di-scan wae eta aya di na layar TV, barcode-na di kantun diklik keh gitu nya aya digital aya kaya OVO tiasa, GoPay tiasa, bade M-banking oge mangga tiasa gitu nya kantun diklik we anu bade nyawer. Tekedah ti Cipuneuy bade ka dieu tekedah. Diklik we tah gitunya aya dina HP-na mohon kantun diklik asal gaduh digital saweran gitunya tiasa OVO tiasa GoPay atanapi M-banking oke mangga sadayana tiasa dihaturanan ka pribada sapara kanca di dieu pangintenya alhamdulillah pangintan ayeuna urang kasangakeun pangintan aya lagu deui sa lagu deui pangintan ti grup Gentra Gumilang nanging tadi teh katingal aya nu rada mencrang ya mapan gareuneuk kitu nya. Aya nu mencrang kitu nyanak juru kawih nya. Alhamdulillah. Tah urang genteraan wae kitu nya. Sate acan pamunut pamunut ti pamirsa ka TV di mana wae na pangitan urang genteraan aya juru kawih ti grup rep hese wae. Gentra ka dieu pokana mah di sauran. Gentra Gumilang aya mama Asi. Mangga kasangkeun ayo ah. Mah urang sasarengan di paleuna mah. Dipirigeul dipirigeul alah. Mangga mama. Beda rindu geulis mah disambut ku musik. Alah kamana itu? Di lantai genep gitu. Mangga di antos masih. Tah, geningan tos pucung kula ayeuna mah. Tah, mangga mama dicanakeun lah mah. Tah. Wih, aya mama ada mama. Aduh, si geuna bingung si mama gitu. Keun mah ada sami mah gitu nya mohon. Abdi mah alhamdulillah tos jinak mah. Tos di nanti di dieukeun gitu di dieukeun mohon.
Mamas, mamasih panginten sa ngedangu-dangu mah panginten paduka teh di nyenang nyamahnya. Mohon karesan perbaros. Tah, kulat. Oh, mohon. Insyaallah panginten dina deket ieu mama bade nyarangan ti grup Gentra Gumilang dina program Decalung gitu mah. Mohon bili aya nu bade disanggamkeun heula ka pamirsa Aka TV mangga mama bili ba keluargana anu nyungkeun anu nyuju manco mangga mah. Ninggal mah. Bade diwakilkeun wae ku Redos. Tah, panginten ieu mah kumargi mama pangintennya nuju saum. Sumpah. Teu acan ge saum mah, teu acan nya. Mohon ge program saum mah ge panginten dina dina siang atana sonten gitu. Ka warga Nyenang tadi tadi disanggamkeun aya mama Asi dieu sareng grup Gentra Gumilang insyaallah kapayun urang dugikeun ka bada subuh lah di desa sarengan gitu nya. Nah, jarangan Kang Hari. Insya Allah kayak dugi kata B 20 hiji 00 antara kita busa 8. Kesarangan sarang Mama Asi di Nalaguna ayah nama sana mah? Ah, Kemang Tanjung. Kemang Tanjung sona teh mohon. Oh, sana digetos cenah ku Wangsit Silitonga. Wangsit Silitonga. Wangsit Siliwangi cenah mohon. Nah, kasangakeun sata cenah aya pamuno-pamuno anu sanesna, kasangkeun aya ti Mama Asi Wangsit Siliwangi. Wilujeng ngadangukeun masih sarengan dina program De Calung di sarenganku Grup Gentra Gumilang. Prungkang. Pupus di as mawarisa.
lagunya mahnya mohon dina lagu Wangsit Siliwangi. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan anu nyuhungkeun lagu Wangsit Siliwangi, alhamdulillah panginten parantos nanti kasangakeun kitunya. Tadi ayat ti baru jumaah sauna teh mohon ti lembur baru jumaah tah mohon mangga kasangakeun. Alhamdulillah mama dina dengeunnya panginten tiasa nyarangan tong ka mana-mana nya mahnya. Tawa ka incah balilahan margi masih kene seueur ya anu nyuhungkeun lagu gitu ta di antawisna ti para penggemar setia AKTV gitu ta mohon. Sacacan dilajengkeun panginten aya video call teh acan ieu teh. Teh acan? Teh acan mah urang-urang kasangakeun wae panginten ieu nanti pamunut-pamunut atanapi ti pamirsa AKTV di antawisna ti Kang Reg ti Kang dimohon ti Regi pangitannya ti Regi mangga ti Banjaran insyaallah engke saparatosna iklan urang kasangakeun aya pamurut laguna hoyong Cadas Pangeran cenaka. Mohon mudah-mudahan insyaallah engke dina saparatosna iklan anu lewat pangitan. Sakitu anu kapihatur pirbada sapara kanca dina deungeut ieu insyaallah engke saparatosna iklan dina deungeut ieu insyaallah urang majeng dina jerangan anu kadua tangtos nagih. Masih dina program De Calung di saranganku Gentra Gumilang di Antos. Masih sesarangan dina program De Calung di saranganku Gentra Gumilang. Alhamdulillah dina deungeut ieu panginten pribados sapara kanca terutama dibrikam sapara kanca dina deungeut ieu ku grup Gentra Gumilang insyaallah urang mancen dugi ka rengsina engke panginten insyaallah nya. Atuh satacan dilajengkeun ieu atos aya anu lebet ti redaksi saurna teh mohon. Assalamualaikum Kang Fikram Nusoleh. Alhamdulillah hatur nuhun disebatkeun soleh abdi. Abdi kos baru jumaah cenah, abdi baru Senin mohon. Bade munut lagu dupi laguna teh Wang Sici Lewangi atos tadi kasanggakeun nya. Dikintukeunna kanggo sadayana pamirsa AKTV anu mencrang lah pokona mah hatur nuhun ti Kang Kos baru jumaah. Salajengna assalamualaikum adi abdi Jaka ti Ciwidey. Bade munut lagu laguna teh hoyong Bojong Situ Bojong Cibodas. Kintun kituna kanggo Ma Abu Pak Rus di Lengkob, Ma Ceceh Pak Eli di Cibeber sona teh Teh Nuriat Nuriati mohon Nurhayati Kang Cecep Sulaiman Mama Buin Ma Pak Undang apa Nundang Manung di Ciparai Wilujeng Manco AKTV mencrang teh jenanya Abri Manco tara Kalangkung cenah tiap malam Jumaah sarang malam Salasa mohon bedaya rutinan. Bing ras pisan AKTV wassalam saurna teh ieu ti Kang Dalang Yayat Sunantara ti Tugu Cianjuang salam ka grup Gentra Gumilang. Assalamualaikum abdi Aryan di Tuwangi bade munut lagu balebat subuh kintu nama kanggo ka Mamah Lilis Beunteur. Ala Mamah Lilis Beunteur mun di Situwangi saurna teh surtamina kanggo kasadayana nu manco di AKTV hatur nuhun. Salajengna abdi Manung sareng Abah Koko ti Kopo sukaleura yang munut laguna teh daun iris kintun kinuna kanggo keluarga Bapak Agus tara sareng Mama Neng di bumi nuju manco sareng kangge kapun anak saurna teh Usep spesial nama kangge sadayana hatur nuhun De Calung sareng nu grup ayeuna kapangitan ngalangkeun kawina sareng ka kru AKTV hatur nuhun ka Gentra Gumilang gitu nya. Atuh salajengna ieu abdi Cahya di munti Puncak Mulia hoyong laguna teh Dago Pakar dikintunkeun kanggo Bah Umar, Bah Utar, Bah Iwan, Mang Agus anu aya di Dusil. Nah, Dusil teh kan dusun gitu, Dusil. Di Dusil mohon tapana mantah nyangakeun we insyaallah engke dikasangakeun lagu Dago Pakar. Oke ka Teh Regi. Nah, sate acan dilajengkeun aya video call ya anu lebet ya alhamdulillah mohon. Mangga diaturanan sampurasun. Tuan kita nah,
Sampurasun. Sarang saha? Sampes. Tah, ieu mah Bah Iding moal salah ieu mah. Da Mang Bah Iding. Tuh nya. Macet Mang. Alhamdulillah sae. Kumaha sawalerna Bah Iding? Alhamdulillah ya hujan wae ya kadieu lah. Alah, alhamdulillah hujan rezeki. Abdi ge hujan saweran ti Bah Iding, mohon diantos. Iya, mangga Bah. Bah Iding aya nu anu disangamkeun mangga. Oh, dia kentun-kentun ya kanggo ka Punadi di Nangela. Oh, Nangela. Mohon salas. Atau ke orang Ceengang, tasa Ceengang, apun adik tah. Ah, mohon, kadeh bisi kasirut, mohon. Suka menak. Oh, suka menak, mohon. Selanjutnya, nah, ayah dua adik sok, saha. Tak orang Cijere, tak kasat Cijere. Ya, Cijere, mohon. Spesial lah, kang usah, Mang Idi. Sape ya anak kanggo grup calung engai menya. Mohon, karesan ti Cipeuneu ya, ti Gentra Gumilang. Mohon, Cipeuneu ya, Bah Iding. Mohon, tak kanggo eta we lah sadayana. Asik, hatur nuhun, Bah Iding diantos ken saweranana gitunya. Wilujeng Manco, eta mah setia. Selalu Bah Iding mah, setiap aya program calung pasti video call wae. Jeung bisaan di asup wae di batur mah hese. Hatur nuhun Bah Iding gitunya, mohon. Aya kene anu lebet teu acan? Teu acan. Oh, aya kene saurang teh video call hiji deui. Sate acan lagu aya pamundut ti Teh Regi. Aya Cadas Pangeran insyaallah. Sareng saha ieu? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sampurasun sareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng saha, Kang? Nepangkeun SIM kuring pun Roni Dahroni. Oh, Kang Roni Dahroni, mohon. Mangga wilujeng wengi aya nu sangamkeun mangga apa, Kang? Wilujeng wengi hatur nuhun. Salam bakso, salam pangwano. Iya. Assalamualaikum, kasep kalempereng koneng. Alah, alhamdulillah. Gitu mohon. Mangga. Aya anu disangamkeun? Alah, kareun. Kang Roni. Aya. Oh, aya, mohon. Aya nu sanggemkeun mangga Karoni. Atuh nuhun. Sejangan haturkeun wilujeng ta grup Gentra Gumilang. Mohon. Urang Cipeuneuy. Tah eta. Adun pisan. Alhamdulillah. Eta nama kirim-kirim ka sadaya urang Cipeuneuy, ke Bandung Barat sadayana. Sadayana. Jeung Yakseni, Mutia Gentra Gumilang. Sukses tarawana. Amin. Aka titik bengrat pisan. Hatur nuhun Kang Krom. Siap, siap nuhun. Hatur nuhun Kang Roni diantos mohon sken saweranana gitu tah mohon ulah hilap ka Gentra Gumilang nya. Hatur nuhun Kang Roni ti Cipeuneuy eta teh. Kang Roni teh ti Cipeuneuy pangitu nya. Alhamdulillah penggemar Gentra Gumilang tah alhamdulillah gitu. Salajengna ya aya ti Abi Cahya Puncak Mulia yang laguna dago pakar can dikintunkeun Kang Mbah Umar, Mbah Utar, Mbah Iwan, Mang Agus anu aya di Dusil tadi teh gitu nya. Insyaallah da Puncak Mulia dago pakar insyaallah. Salajengna panginten sata can dilajengkeun urang saha kasangakeun lagu atanapi pamunut tadi ti Teh Regi saurang teh hoyong aseur nyungkeun lagu Cadas Pangeran Kang. Gitu tah mohon saurang teh dikitunkeun ka urang Banjaran sadayana ku Banjaran. Oke ka saya tete wa obok tah wobok sareng Dede Al sareng Bojona nuju Manco dikitunan da. Khusus aya Cadas Pangeran tah Kang wa obok sadayana. Oke ka grup Gumetap di Ciwaruga Ba Uden mohon sareng Agu Kang Ade Cihuy sareng Kang Ade Orai, tah mohon cenah tapi moal macok orangnya ieu mah bageur mohon. Siap. Mangga kasangakeun aya lagu saurna teh Cadas Pangeran Kang. Mangga Kang Kapayun. Khusus spesial panginten Kanggo Teh Regi di Banjaran oge sadayana anu nyuhungkeun lagu Cadas Pangeran sumangan nyangakeun. Masih sesarengan dina program De Calung di sarenganku Gentra Gumilang. Sumangan nyangakeun Cadas Pangeran. Di angka TV ke keluarga Abdi Piduana
tim sukses. Tehilap kanggo Bunda Dini, atur nuhun kanggo Pak Jajang. Munsep numpak kendaraan antara Bandung Sumedang, urang bakal ngaliwatan jalan matahari. Bukal pengkong pipir kawin mampai jungkrang, mata kaluas leluangna, mata hariwang ningalna. Cadas pangeran bahula hujan cimata, didinya pisan korban jeung katelengan. Geti kahembat lara balansa, ranggeyan baja iraha arek bukana. Nyadi jalan ieu pisan pangeran Kornel tatandang, ngabela ribuan jiwa sajarah kesan saksina. Cadas pangeran bahula hujan cimata, titinya pisan korban jeung katelengesan. Jameti getih ngambat lara balangsa, ranggeyan baja iraha arek buka. Tidak ada hutang di antara kita. Lunas.
lunas enak mohon mung kantun teh regi sekena saweran alah alhamdulillah suhu pisan ya aduh anu lebat ka redaksi mohon diantawis nogi ayati puncak mulia cenah hayang lagu nanti ada go pakar insyaallah oge ayah nunyungkeun ti manung sarang abah koko saurna teh hayang daun iris insyaallah engke urang kasangakeun saurna teh ti juru kawih pang itunya insyaallah ibu pimpinan oge bade ngersakeun bade ngersakeun alhamdulillah spesial mah pamunutna ti ibu nok pang itunya ibu nok mamah neng ibu nung na nung Manung saurna ti abah koko ya eta insyaallah urang kasangakeun gitu ya mohon salajengna sampurasun abdi ti Ius Kanopi cenah aduh ti Camuning hoyong request lagu-lagu nanti hoyong sarboa salam salam nama kanggo abah ono maibi anu aya di Sukamantri kum kasadayana spesial nama kanggo De Pikram saurna teh Kang Didin hatur nuhun Ius Kanopi cenah alah salajengna assalamualaikum bade kintun salam kanggo sadaya penggemar KTV wilujeng marancok kasadena rerencangan prolanis prolanis namanya nah eta lho puskesmas pasir langu mudah-mudahan sehat tur nuhun kang ti Maida tugu mukti oke tilap di Cipada panginten aya bos Tamlun Pak Dede Tamlun mohon mangga di kintunan TV Bola Sapara Kaca aya daun iris oke tilap Pak Haji Aman mohon Pak Haji Aman masih ti pasir langu tah kasangakeun daun iris engke sakantenan mangga kasangakeun panginten aya daun iris mangga ibu pimpinannya sarang mama Asih nah urang dua nana urang sakantenan urang duelkeun di dieu duel mah pas saya meureunnya mangga mama diantos tah mangga mama tah iya nama meni beureum jeung naon teh oren mama ada mah mama eta nganggo eta mah aya suantanan mah teu aya teu hurung nyana korek api teu hurung mah oh kulan cacan nu eta heula mah urang ngobrol ada mama Ais mah tos tadi panginteunnya mama mangga bilih aya nu bade disangemkeun heula mama sate acan ngarengkenek oge sate acan ngahaleuang bilih ditujukeun ka mamahna itu mamahna ieu Gita mamahna itu mah ieu mohon terus ah kirim-kirim kasadayana kasadayana ponokum namanya mau ka Sacibungur re pokona mah mohon tah pamirsa ka TV di mana wae ayeuna sate acan anu sanesna panginten pamunut ieu aya juru kawih mama Asih sareng mama EN ieu panginten ibu pimpinan bu pimpro gitu nya alhamdulillah oke san tah kemarisa kitu mangga kasangakeun ya lagu daun iris pamunut ti pamirsa ka TV khususna manung sarang abah koko tah mohon mangga kasangakeun aya daun iris masih sarengan dina program De Calung di sarenganku Gentra Gumila daun iris thank you.
sakuring anteng nyawang. Sarang Ibu EN pangintenya mohon. Alhamdulillah Mama bagja pisan pangintan Ibu pimpinan tiasa rerumpaheun oge tiasa ngawih kitu nya. Alah mudah-mudahan anu nyongkeun daun iris mangga kasangakeun. Mudah-mudahan janten pangurahmana panglipur kana kalbu dina deungeut ieu. Satah acan dilajengkeun urang bacakeun heula ieu aya tos lebet ye scan saweranana di 08-23-524 sekian-sekian sahurna teh 25.000 hatur nuhun karena saweranana. Rasti Hasan Setiawan hatur nuhun parantos nyawer oge oge ti Kang Imat Rohmat ima Kang Imat mah pasti nuti balebat grup balebat anjena non manco oh Kang Imat Rohimat oh ima Kang Imat Rohimat 25.000 hatur nuhun saweranana. Teras oge aya ti di third party saurate mohon 10.000 ta mohon hatur nuhun aya oge ti Gopay 35 sekian sekian hatur nuhun kana sawerana. Teras ti Kang Gagas Agus Setiawan aya 5.000 ge hatur nuhun. Teras ti Bambang Risnarso alhamdulillah 5.000 ta alhamdulillah anu nyo anu parantos masihan sekian sawerana hatur mudah-mudahan sadayana dipasihan atanapi digentosan ku Allah Subhanahu wa taala ku panglipat ganda tangtos nabi gitu nya. Hatur nuhun sakali deui. Di antos anu sanesna ka Bos Tamlun oge mangga ka Bapak Dedi Sutandi ta di antos mohon sarjana ekonomi mangga di antos sona teh. Salajengna ye aya anu tos lebet deui sate acan pamunut anu sanesna aya dago pakar Kang. Insyaallah pangitu nya. Oge teh ilap ye aya ti laguna aya ti nu lawas na imatik. Kang request lagu lawas abdi ti Cipeundeuy penggemar Calung Gentra Gumilang alhamdulillah. Assalamualaikum abdi Egi Rusmana ti Cibungur salam kanggo grup Gentra Gumilang saurna teh mohon
artinya Cep Egi cantik Cibungur hoyong request lagu nanti Dago Pakar mangga urang kasanggakeun dinyanyikeun ku Kang Den anu mana Kang Den teh cenah aya Kang Den aya oh aya Kang Den ya oh iya siap hoyong dilakukeun ku Kang Den insyaallah Dago Pakar. Assalamualaikum Abi Jejen ti Cipecang Ganda Soli nyuhunkeun lagu Pegat Duriat salam kasadayana wilujeng manco we sadayana sareng temuan. Assalamualaikum Kang Abi ti Pedes Kecamatan Paseh kalau ti Majalaya ya. Hoyong laguna teh Daun Puspa. Alah Daun Puspa dina versi etanya insyaallah kirim-kirim na Kang Agus we eta mah mohon. Abi Rijal Ajril. Nah Rijal. Salah sekediknya. Ajril ti Gunung Cupu RT 2 RT 13 bade nuut lagu launa Daun Puspa disangakeun Kang grup Calung Gentra Gumilang. Sarang kasadayana anu manco di AKTV sorang teh hartur nuhun. Aya pergetosan personil ieu teh. Teu acan. Siap kaya aya anu bade ngiring kaul oge sorang teh mohon. Assalamualaikum nuut lagu Turais Lamping lagu ieu dikintun kanggo warga Ciloa ti Waamil ieu mah. Mohon. Waamil ti ditu alah tah hayang laguna teh Turais Lamping aya Turais. Turaisna mah seueur di Cipeuneuy mah nya. Mohon unggal sonten. Assalamualaikum tepangri sarang Citemong Abi Abah Ojon bade salam-salam ka grup Gentra Gumilang. Citemong teh mana? Oh, cakat di ditunya. Oh, da mo da pasti ka Temong, matak cakat gitu nya. Citemong sareng dikitulami anu nuju manggung aduh bade kintun-kintun kanggo orang Cibungur. Sa Cibungur kanggo orang Citemong, sa Citemong. Tapi siangna kanggo Deni anu nuju manggung. Alah, mana ya Deni aya di dieu? Oh ayah anu tadi vokalis atuhna mohon. Wassalam Mang Ojon Tambal Bantea. Alah. Mang Ojon pami abdi. Nya pami abdi engke ka itu bocor ke ka Mang Ojon ka itu. Ditambal mohon. Ditambal ku anu beureum geuningan eta na artos beureum. Assalamualaikum salam kenal abdi Neng Ti Nyenang. Tah Ti Nyenang. Hoyong nyungkeun lagu Mawar Bodas dikintun Kang Kacarogi cenah. Nunuju Balanja, eh sugati nunuju Bangung. Di Bandung sukses Gentra Gumilang Cibungur cenah. Neng Ti tanya. Teh Neng Tri mohon nyenang sora teh mangga tanyangakeun. Aya Dedi Hendra ti Bungsu ti grup Lebak Cimenyan bade nyongkon lagu Midang Bingah kintuna kanggo Kang Cucu Kang Asep gaos sajana sa spesial nama kanggo nunuju manco di AKTV. Pamirsa sadayana di mana wae ayana panginten masih sesarengan dina deungeut ieu dina program Deu Calung oge disarengan ku Gentra Gumilang. Semangka sangakeun aya Dago Pakar. Wilujeng ngadangukeun wilujeng nyakseni. Prukang ah. Melit asih kahalirin
jan cina cepija jagung pakar ngarekala cepija cina cepija jagung pakar gantingan kuring wajan nahajan nya ti orang Cibungur nya sarita ti sa Egi ti Egi gitu nya mohon tak kasangakeun parantos tadi lagukeun ku Kang Len sore teh mohon mangga iya ya anu tos lebet deui sekian saweranana 0838 sekian sekian 10.000 hatur nuhun oge ti Kang Rahmat sebesar 25.000 hatur nuhun Kang Rahmat operator sanes itu sanes nya mohon pami masihan alhamdulillah gitu Kang Rahmat Eri Fitrianingsi 15.000 hatur nuhun mugia sadayana anu tos ken saweran mohon mangga sorot teh insyaallah jantan kasayan gitu tah mohon Kang sadayana hatur nuhun ya ayati Kang Elis Fatimah sauna teh mohon Kang Elis Teh Elis mohon Teh Elis Fatimah sauna teh mohon sampurasun abdi nyongkon lagu ngelemar dilagukeun aku Ibu Jurukawi insyaallah saurna teh ieu ti Ibu Uden di Sariwangi hatur nuhun oge ka Bapak Haji Aman di Pasir Langu mangga kasangakeun insyaallah
laguna hayang ngolemar ta mangabdi kintunan ka sadayana anu mancong sakitunya. Pemirsa KTV di mana wae ya Nas? Pribados para kanca di pikram oge sasarangan masih sarang Gentra Gumilang insyaallah ya dina segmen anu katilu atanapi jirangan anu katilu urang ngarajeng geuning. Saparatosna iklan hatenapi anu badai ngalangkung dina gedenget ieu. Masih sarangan dina program De Calung di saranganku Gentra Gumilang. Sesarangan dina program De Calung bagi desarenganku Gentra Gumilang. Pemirsa ke TV di mana wae ayeuna masih sesarengan dina deungeut ieu pangitan Pribadan Jin Pikram. Alhamdulillah seueur anu mikalandep mikaresep kana seni calung di antawisna ieu seueur pisan anu lebet ka redaksi nyuhungkeun lagu-lagu. Sakaledi anu teu acan kasangemkeun atanapi teu acan kasebatkeun oge ka teu acan kalagukeun insyaallah dan kapayun orang kasangga genanging berhubungan dengan waktu pangintennya. Alhamdulillah. Tasa katenan atanapi sa tacan anu sanesna pangintan ya anu teslebet. Assalamualaikum sareng abdi Waung ti Ciwide ngamprah Rawa Bogo Teh Dewi hoyong laguna teh bajidoran cenah Allah kirim salam kanggo Dede Collection di si doa ibu teras kanggo Karaisa Dehan Abai motif spesialna kanggo Ayi Subagja cing getol ngaputna cenah mohon abdi pasihan ke acukna hatur nuhun. Assalamualaikum abdi ti Citemong ti keluarga Bapak Endang Jobing salam ka Pak Asep Framsing cenah mohon hoyong nyuhunkeun lagu Dua Lalaki hatur nuhun aya ge seueur istri deui mah. Assalamualaikum Kang hoyong request lagu Mawar Bodas dinyanyikeun ku Kang Deni saurung mamah Cireuneu saurna teh. Assalamualaikum ti Maiming ti Cibungur badai munut lagu Nikmat Duriat insyaallah ke kasangakeun ku juru kawihnya. Assalamualaikum ya sarang Adodi Nyenang Bandar Doma alhamdulillah ya teh aya bandar-bandar kitu mah sok rada bunga abdi mah kitu nya mohon di atos domana di atos domana di antos sawernana ti Nyenang laguna teh hoyong gala-gala cenah mohon disangakeun laguna ka si mamah saurna teh mamah Asih hoyong dibajidorkeun cenah salamna ka mamah Nanai Maina Kaneng Tia sareng Ma Empon. Nyumpen salam-salam kanggo abdi keluarga besar Padepokan Langlang Buana Maung Cenena Wangki Wangi Ki Anom Jagat Traksa mangga kasangakeun. Abdi ti Citata Desa Citata Yaya sonate. Salam kanggo Adeni. Adeni ieu ponakan ngiringan ngiring bingah sonate tiasa nyaksini tampil di AKTV. Aya mamah Yaya gitu sa. Matur nuhun. Mohon ya Adeni sana mohon dinyanyikeun ku Adeni insyaallah. Hayang munut lagu Patenggang ti Mimih sapara kanca Cibungur Mimih Dini cenah mohon. De Calung Suke Salamina Calung Gumilang Calung Gentra Gumilang makin gemilang pastina. Atur nuhun. Alogot lagu Goreng Patut ti Cibeureum Pantes Kertasari RW 22 Makarjaya kitun ka Bapak Kades saurna teta mohon sareng reng-rengana sarang Pak Kapolsek Nage sareng mohon di Neglasari wilujeng ngadangukeun AKTV saurna teh mohon bade munut lagu ye Bang Bung Hideung alah ti saya timang Amang Ujang Lonok KBB hatur nuhun. Assalamualaikum ya sareng Op Epul ti Cibungur hayang request laguna ka Bogo Jauh dinyanyikeun ku Bu Asih insyaallah aya waktuna mohon. Iya aya anu tos lebet tita tadi ha saurna teh hoyong laguna teh Nyawang Bentang sarang laguna teh Cibungur cenah mohon. Salam kanggo grup Calung Gentra Gunung sarang kawargi Marga Luyu tah sadayana. Sumangga kasangakeun pangitanya satacan anu sanesna iya aya request khusus spesial kanggo warga Cibungur sadayana kum ka Marga Luyu saurna teh. Hoyong lagu Nyawang Bentang dilajengkeun kana Cibungur, tah khusus Cibungur dilagukeun laguna Cibungur. Semangat, masih dina program De Calung di saranganku Gentra Gumilang. Aya Nyawang Bentang. Wah, semangat. Ya, warga Cibungur sadayana, boleh jeung nonton, boleh jeung manco di AKTV.
Oke teh hilang anu aya di mana kok sadayana lah. Cibungur, sa Cibungur. Orang Citembong, sa Citembong. Orang Cipondoi, sa Cipondoi. Kum sa Jawa Barat mengadanya. Gunung Kancana
Cibungur tak ngasakakeun mohon. Oke aya tadi teh hiji dina pang gepang gupay. Gupay. Oh nyawang beta. Gupay anu dipayeta. Alhamdulillah. Mangga kasangakeun anu nyongkeun lagu panginten mugia katampi gitu tah mohon. Salajengna ieu aya anu tos lebet oge gupay sareng teh. Mohon 0896 5000 hatur nuhun. Ti Sopi Pai imah mohon. Teras Muhammad Fauzi sorang teh sebesar 5000 hatur nuhun. Ti Eri Fitrianingsi 15000. Oke ti Kang Rahmat 25000. Sarang 0838 sekian-sekian ti Bang Sofei aya 10000. Teras ti Bambang Risnarso 5000 hatur nuhun. Ti Pagagas Agus Setiawan hatur nuhun 5000 oke. Gopay 3500 lumayan lah. Jika nama maksa nama 35.000 ya teteh. Mohon pung nola rada kirang gitu ta mohon. Mohon gitu ta mohon. Karasan ya ti kesepuhan seorang teh ayah ti balebat. Balebat atanapi ti grup balebat mohon. Gupai balebat ti salote aduh ya rada gagah ya mayu. Wilujeng Wongi pangeran. Aduh kabin jebat pangeran. Mohon. Simkuring ngiring manco hatu nuhun. Kintung salamna kanggo alumni umroh. Karya Imtek 8 Agustus 2022. Pun bapak aja Sudrajat pemain bola sana sih teh. Mohon sana sih mesti gupai balebat. Pun biang Iis Kartika sareng pun aki Abah Udeng. Nah gitunya mohon. Wilujeng manco di AKTV kawin nama ngiringan wae sana teh. Engke pangitan kawina ayah. Nu dikawikeun ku juru kawih nyaeta aya teh Asih, teh Asih, Mama Asih sarang Mama EM. Teh leresnya ibu pimpinan sanate insyaallah aya nikmat duriat oge insyaallah engke aya tepang munggaran karena panginten ieu nembe ayeuna tepang munggaran dilagukeun ku Mama EM insyaallah. Sakitu panginten anu tos lebet anu teu acan kasangemkeun tah wayahna hapunten gitu tah hiji deui. Assalamualaikum. Abdi ti Apung. Dindin Citemong. Salam kanggo grup Calung. Semangat terus cenah lagu nama apa saja. Yang penting pun raka. Raka teteh. Mohon nu penting mah areuneuhan cenah. Ngareunaheun. Ngareunaheun. Tah nu penting mah ngareunaheun sareng teh. Insyaallah ke orang kasangakeun panggitan ayah Mama Asih sarang Mama En. Mangga Mama Asih orang ayah nikmat duriat heula gitu tah mohon. Tapi teu ngomong heula nikmat duriat teh mohon. Mangga Mama Asih di atas. Nah. Asih. Gitunya di kulub di Suban. Catacan ayah Mama Asih ayah Hani Siti Nur Hanifah 5000 sekian saweran. Ta ayah tuh ayah ima sobat AKTV sobat sedayana Bapak Dedi Sutandi sarjana ekonomi ajeuna parantos sekian saweran 100.000. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jantan ka amal kasayan gitunya kanggo Bapak Dedi Sutandi. Mama ayah pamunut tadi ta ayah nikmat pisan. Mama unggul ke nih patisan ke ayah laguna nih patisan mah ayah cenah mangga nikmat durian wilujeng adakuhun masih sesarengan dina program Calung di sarenganku Gentra Gumilang nikmat durian.
kuring jeng maneh na. Waktu patuh keur carita mere janji jeung Sulaya nu pinuh ku kaendahan bikin asi nu munggah. Cita mohon atur naon mama, mudah-mudahan anu nyungkeun lagu tah tiasa janten pang beberah manah pang libur kana kalbu gitu tah semuanya atur naon. Oke teh hila pangeten iya aya anu tos lebet oge nu panduri ya panduri ka kumnakeun cenah teh mohon. Kum cenah. Assalamualaikum meureunnya itunya. Abdi padadan balebat ti grup Gentra Sawargi tinggal naon ieu teh? Tipangalengan pakai F ya aduh. Tipangalengan nyuhunkeun laguna teh pati lalaki kintun-kintun kanggo ka urang fereng. Urang fereng mohon atuh naon Pak eta mohon Pak Dadan kitu nya. Mohon. Salajengna ieu aya alhamdulillah atas saken saweran ka pribados atas lebet hatur nuhun mudah-mudahan sakali deui sing dipasihan kasayan tangtos nagi dibalas ke Allah Subhanahu wa taala kepala memang lipat ganda kita tak mohon. Oke teh hilap saurate iya ayat ti Mama Elis Fatimah saurate mohon insyaallah tah dikintun lah ti pribados orang kasawargi sadayana. Terus ti ti Butati Suherti sinden ti Gupai Balebat Lemang mangga mama insyaallah laguna urang kasangakeun gitu nya manawi aya waktos. Ti Neng Regi mohon tah alhamdulillah kanggo Neng Regi tadi atos laguna laguna teh tadi hayong naon teh awal pangin tadinya aya Cadas Pangeran. Sumangga aya ti ibu pimpinannya mohon sora teh aya nu nyongkeun lagu aya Tepang Munggaran gitu tah mohon dikumkeun ka sadayana anu nyongkeun lagu Tepang Munggaran. Mangga ka mamah EN di atos sora teh mohon ya aya pamunut lagu hayong laguna teh Tepang Munggaran.
Nah, gitu orang kesangakeun ka pamirsa anu nyuhungkeun lagu tepang bungaran. Mangga mama. Nah. Oh, acuk beum. Beureum mah mohon. Yeuh saya pisan mah anu nyuhungkeun lagu tepang bungaran. Mohon insyaallah saurna teh mangga urang kasangakeun. Nangis hati acana. Assalamualaikum ya sarang Pak Ici ti Cibungur. Pak Ici ti Cibungur bade request lagu domba domba maneh. Kabanar domba domba kuring insyaallah dinyanyikeun ku Mang Ade Yono cenah mohon Kang Opa RW. Rohya sarang Pak RT Pendi. Assalamualaikum hayang munut lagu Wangsit Ciliwangi ti Abi ti Ciuyah. Atos tadi pangintenya mohon lagu nama. Assalamualaikum, salam kenal Kak Gentra Gumilang ti Icang Pampam Lembang. Lagu nama ngiringan wae dikintunkeun ka anggota sadaya pamirsa anu nuju manco sareng anu mika memut kana seni calung hateu nuhun. Mangga kasangakeun ti Bapak Pampam oge tah Pak Icang Pampam sagadang sa kantenan wae laguna teh hoyong tepang munggaran kitu teh. Sumangga kasangakeun masih dina program De Calung disarenganku Gentra Gumilang aya tepang munggaran. Payuna orang sasarangan deh gitunya mohon. Amin. Alhamdulillah mangga kasangakeun pangintan anu tadi nyongkeun lagu tepang bungaran tadi Mama En langsung di Ibu Pimpro pimpinan produksi atuh naon mama. Amin. Wah alhamdulillah aduh bagja pisan pangintan dina deungeut ieu seueur pisan anu naon anu ngiring jabung tumalapung dina deungeutan ieu pangintan nya mohon.
Alhamdulillah panginten dina dengeti da urang teh sono nama sono ieu teh nya. Nanging da patalian waktu panginten nya urang teh tos teu karaos tos aya 2 jam nalangkung gitu tamun. Pribadaos panginten dina dengan ieu ngahaturkeun nuhun ka pamirsa ka TV di mana wae ayana, terutama pamirsa anu standby selalu di AKTV atanapi anu taras mancen atanapi manco di AKTV gitu nya mohon. Pribadaos dina dengan ieu sasarangan sarang grup Gentra Gumilang. Insyaallah kapain orang sasarangan deui. Mohon da aya informasi oge okay, satacan ditutup panginten oge okay, aya lagu terakhir ke aya sar tarita sarboahnya. Ah tarita aya sarboah sanat mohon pamunut ti pamirsa AKTV anu nyungkeun kitu nya. Engke dina sasi saum atanapi bulan puasa di kawitan kaping 23 Maret engke de calung pindah tayang atanapi ngali tayanganna ti tabu 3:30. Dugikeun ka tabu genep. Eta ngabuburit panginten ge dina bulan Ramadan mah gitu nya insyaallah masih programa sami de calung. Insyaallah engke aya De Pikram oge aya grup-grup anu sanesna. Salam-salam ka sadayana anu grup ti De Pikram tah, Api Imul, Kang Endra, Kang Ate, Kang Wawan sadayana pokona makum, Kang Dasa, Kang Midi sareng Kang Ucu Nolol. Tah aya sadayana pokona mah grup De Pikram. Oke, grup Balebat, grup Borohol anu tos tampil mangga kitu nya di kitoran Kopredos. Sebagai penutup, wala gagah sebagai penutupnya siga basa Indonesia wae teu mohon. Lagu pamungkas ti pribados sarang grup Gentra Gumilang aya tadi teh naon kan? Sarboa. Aya sarboa. Mohon mudah-mudahan pamirsa AKTV di mana wae na tetep mancok tangtos nagih. Sakitu nu pihatur bobot capanon carang sapakan hapunten arkosun bilih seueur aya kalepatan bawa dina takolna dina laguna dina bahasana kirang tina kanan. Hatur nuhun urang sasarengan masih dina program De Calung di saranganku Gentra Gumilang. Ayo kang urang sasarengan kang. Abdi cinta bulan saksi.
cinta kumaha inya.